Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila muallifi hadzal kitab al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim, Malik yaumiddin, Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Fahadha yata'alaku itu. Bismillahirrahmanirrahim. Fahadha mangka ari iya penerangan nu atas kamari. Eta yata'alaku cuman tel itu dha bitawasutil hisi karena pertengahan nu bangsa hisi. Alaman tepan kana perkara maronogis kaliwat itu umat. Jadi insan miniatur makhluk kote penjelasan tawasut hisina eta. Sakabe roh makhluk aya di manusia. Sifatan sato, sifatan tatangkalan, sifatan surga, neraka. Matak manusia sok disebut alam sogir. Alam kabir nanti aras nepi kamaras, ti makhluk nupang badagna lui ke makhluk nupang letikna. Alam sogirna enta. Jadi rek ningali makhluk kabir mati ngali wae manusia, entos cukup aya di dinya salian. Hayang ningali jelema nu kuas babi aya. Matak laku jelema beda-beda. Sirahna akur ngan eusina kos patlot gamar cekol. Beda. Aya nu manusa anu dikategorikeun malaikat, aya. Matak diringkaskeunana cenah. Sipatan manusa mah hiji sipatan malaikat kitu. Kaduana aya anu sipatan kamanusaan. Aya anu sifatan kajinan gitu. Nah mentak cek ahli muka sapahma di mana lahir budak teh dibarengan ku tilu roh. Ruh kajinan, ruh kamalaikatan, ruh kamanusa. Nah mentak kukum fikih disunahkeun di adanan. Nah eta sunah adan teh khususiatna cek ahli ngisap mah eta teh pikeun ngarter kekuatan ruh kajinan jeung ruh ka manusiaan. Jadi supaya ieu budak nu lahir teh engke di mana hirupna dipimpin ku ruh kamalaikatan. Eta orok teh calon waliullah. Jadi ruh kekuatan kajinan jeung kamanusiaan teh supaya Allah mimpin dia tak hirup budak nu matak di adanan kitu eta teh mah. Sekali inkisab mah. Ari hukum fikih mah mal nepi ka dina mah ngalukur disunahkeun we. Di adanan belah katuhu di komatan belah bari adanan teh saha we nu adanan. Batur mah kudu alim muka sapa nu adanan nya. Aya barokahan sate Quran dibaca lamun aya nuran nu macana dina hatena. Di imah ge diterapkeun cenah ayat kursi ditulis nya kaligrafi gini. Nu nulisna tara sholat kalah rawe izin dina tukang ayat kursi teh kan boro-boro sieuneun setan mah kalah ka tempat numput setan. Dan memang hukum fikih mah teu nepi ka dinya. Hukum fikih mah ngitungna dina urusan dohir. Hukum fikih mah mata kalau mau ngaji fikih itu dituliskan karena ngaji tasawuf jeung hakikat mah wah katipu. Tahajud geus 17 tahun piraku aing teu ka surga cen. Tadi sangkana asal salat ke surga we. Teu apal salat nu bener ubudiah jeung abudahnam. Salat nu cacat ubudiah teu apal. Salat nu cacat ubudahna teu apal. Apalagi sholat ya, hari sholat cik fikih mah ya, asal tina musyarat rukun, jauh tina pembatalan, sah we sholatnya. Ke surga we mikir nanti. Padahal mah, dina sholat, ayo ubudiyah, jangan ubudah.
gitu. Aya kalakuan hate jeung kalakuan sir. Nu watak nu ibadah teh kabagi tilu ringkasna mah. Aya nu ibadah memeres amal dohir hungkul. Teu paduli hate mah teu diurus rek ka mana-mana. Salat asal salat sah cek fikih geus sakitu. Hate rek sawah rek ka mana ge keur salat teu diurus. Rek eling ka Allah rek henteu. Hiji tang. Aya nu kadua nu ibadah bari ngurus hate. Bener hukum fikihna, hate lagi diurus. Bisi teu eling ka Allah. Bisi ka mana daek ingetanana keur salat. Minimal sajero salat ingat uing ieu keur salat. Tah kitu ngurus hate. Aya nu salat bari ngurus hate. Minimal keur salat ingat aing teh ieu keur salat. Lamun keur ka sawah ingat keur salat teh sih. Kurku kurlingan agak-agak sama mata ingat keur salat teh teu sadar. Mentak poho tilu opat teh. Teu sadar kana salat teh. Minimal ingat atuh keur salat. Eling ka Allah. Anu sederhana wae bahasana ge kan. Hatena ikhlas, bahasa ikhlas teh rido migawena kitu wae anu sederhana heula. Kitu. Aya jalma anu salat tapi ka ceurik dilalaika keur salat. Lain ngarti bacaan salat, balas munajat ka Allah, balas mun salat maksa ceurik ge. Tapi teu geus halus maksa sakitu ge, geus halus sakitu. Ulah dicawat ulah keun we geus. Ngentingan menrekeun hate hungkul. Engke mah ulah ceurik balas mun. Hate teh atuh rido-rido migawena. Migawe ibadah salat teh teh rido hate teh. Ari rido mah migawena. Areng-areng rido mah suruh qobi bi murga kono. Jadi mun imam macap ayat rada panjang teh teu keul. Salat teh ya, imam maca pada maca watini saya biasanya kulhu kulhu eta mah teu rido juga nang gawe salat teh maksa kene tapi bisa maksa ge bisa alus gitu bisa ya di wilayah Allah ngancan pang alus lah unggul. Nah eta kan ngurus hate bini salah niat tujuan lu ka Allah kan eling ka Allah ingat ya keur salat kitulah. Ikhlas dina salat. Tapi anu katilu mah anu ngurusir dina nalika salat. Jadi can ngarasa cukup mun hate geus bener tujuan ka Allah, salatna geus bener cek fikih, lamun hege sir can bisa tajalli ka Allah. Saeta anu katilu mah. Jadi kudu aya ittishal. Engke dina jamu mukia maqam ittishal. Jadi kudu aya jam'u, kudu aya musyahadah ka Allah. Nalika salat. Jadi aya tingkah sir. Tadi mah ngurus badan dina ibadah bisi salah praktek migawena. Ngurus hate tujuan bisi salah. Tak aya nama ngurus patekadan. Itu sir. Supaya dina tekadna teh tajalli ka Allah. Malah yang diaku ku manehna. Mentak balik salat teh moal ngarasa alus. Da salat ieu ya, pagawean alus teh timbul tina jamal Allah. Mun Allah teu ngadohirkeun jamalna dikuring. Wah, mal aya alus di kuring moal. Mentak loba jalma loh yang alus teu jadi alus. Da Allah teu ngaluhirkeun jamalna. Urang ngajam ti poe Ahad rek ngaji ka Cibantar. Itu da teu aya jamal Allah nalika waktu aya ngaji ka dieu, teu bisa datang. Atau datang sare. Teu mikir ari sare teh Kang lain sare panona hatena nu sare. Ari ngaji mah ngaji, ngankeun ngaji mikir ka mana bae. Lamun teu eling ka Allah ngajina sare teh kan. Eling jeung sare panon ari jeung sare ari ahli Allah mah kan basa sare. Mata hirup aya tilu, hirup pake ka hirup, hiku hirup pake ka sare, hirup pake ka maon. Hirup pake ka hirup gawe hade bari eling ka Allah. Nah, ye hirup hakikat sare engko sok engko hade migawe hade tapi teu eling. Kiai ngawuruk aing geus bisa. Eta kiai teu eling keur ngawuruk kan. Ilmu aing matak aing lebih hebat daripada santri ya pinter lo aing ngaku pinter aing karena uruk eta kiai teh eling kan jadi kita ngobrol ngalindur sare dianggap sare eta teh ngawuruk teh matak aya nu muruk 2000 santri
di dunia 50 tahun datang ke akhirat tembaga ganjaran. Namun sebabnya waktu muruk teling terus. Nah gitu kan. Malah sekali makrifat malah disebutkan ibadah itu maka ilmu itu nyawa Allah waktu ibadah. Syarat rukun apal, pembatalan apal, sah cek fikih, tapi itu nyawa Allah, itu sholat itu maka ilmu. Dari ilmu sekali hakikat mangan hiji ilmu nyawa ke Allah kan. Jadi ini ilmu fikih, ilmu anu sejen salian ti marifat malin ilmu far'un anil ilmi, dahan ilmu itu kan. Maka kan yang penting bener cek fikih sholatnya, cek tasawuf bener tujuan hatinya. Lamun hijaya ma'rifat mah sirna ka Allah, ma'rifat bil jam'i. Salat teh make ilmu, nu matak di dunia salat eureun-eureun datang ka akhirat teh nyatanya tina neraka. Naon sabna salat? Masalah niat gara-gara teu nyaho Allah waktu salat. Kener ada tarik mah usah ngobrol ieu kan. Kagok ngaji kolot teh mah kan, ulah kos ngaji budak. Balik ke ceuri kuduna leuwih ka satu boga salat. Tah eta alus. Lain kalah kok piraku aing teu ka surga da sok ngaji ka Cibantar, goblok geus. Eueuh tapakna lah ngaji ka Cibantar teh. Tah kitu, Kang. Ya insan, cek ahli muka safahma dibarengan ku tilu ruh. Matak sok diadanan. Nu adan teh ulah gegabah Kang mun aya mah ajengan charter nu apik barang daharna anu sok tara milaraan batur sabab cek Imam Qushairi innama hurimu anis syuhudi bisyai'aini ya jalma teu bisa musyahadah karena dua perkara Kang naon hiji tu'lil at'imah jabrah barang dahar Kang nu riba ge didahar ku urang sing ingat Kang aya keterangan Ba'dul Hukama innal batna man ba'u kulli umurin saenyana na beuteung teh sumberanna sakabeh urusan urang dunia akhirat pabimik dari man dakhala al batni mana sya'a minal qalbi nu timbul tina hate laku hate teh kumaha nu asup kana beuteung ka kapaham teh hese wusul padahal pinter ngaji gara-gara jabrah barang dahar hiji tah tu'lil at'imah kadua bi'adail khulki sok nyeri batur sok nyeri manusia boro-boro tetangga mitoha gede nyeri ke kalau sok itu hebat mitoha katu kano alus amalnya ke orang ke goreng kamu kano goreng dua kang ya tata matak dijaga bisi batur nyerian kok mau inung bapak kok mau mitoha anak pemajikan dijaga ulah kena-kena ke anak rek nyeri rek itu walau karena muron dalil tetep yang ngerikan anak ke pemajikan jadi panghalang dina ali syuhud dia tidak musyahadah kan cik Imam Qushairi jalma sirna hese musyahadah gara-gara dua perkara sabab lu paling badak hiji daharin haram di dahar kedua sok nyerikan batur gitu kok mau inung bapak ulah-ulah dijaga kajian orang nyeri daripada kalau tuh kudu nyeri itu kan menetak di rumah tangga ari nu makrifat mah niatna ibadah lain ekangan kesenangan namun rumah tangga dengan kesenangan pasti senang mikir ganti bener ganti wae ku aing gitu jeung terus senang aing ripu tapi lo mulai ibadah mah mah mikiran senang kan rek ripu rek itu lo penting ibadah dipigawe na rumah tangga orang dicarikan ke mitoha nyeri hati asana jan nyeri kehel madoraka mani ngahampura sabab niat rumah tangga ibadah ari ngahampura ibadah lain tapi lo menyarekan pada salah ibadah lain nah, mesin menangge ari ibadah membeli pegawai dina rumah tangga sabab naon maka niat anu bener gitu mentak ma'rifatullah ya kang ulah diarku ahli tajrib komedukun tempat waktu ulah kudu ribu urusan jadi itu ge memang ayah ahli tajrib kang poe anu poe alus usaha poe anu poe keur kawin poe anu poe keur barang bere poe anu poe nyokot duit ayah kang tapi mau dibejakeun bisi goblok urang Cibantar
Iya, riwon kemeng kau kadinya datang kedewuhan sahabat nu alia kekat kan. Waktu tempat kabeh nu Allah asal urang aya di wilayah Allah eling ka Allah balik ka Allah eueun nu goreng waktu jeung tempat kabeh. Kapaham tuh kan? Asal wali ka Allah. Jum'ah sayyidul ayam. Man mata yaumal jum'ati dakhul al jannah hadis Rasul. Tapi al-ustaz teh lamun dipake ibadah ka Allah. Itu mending mana salah satu pakai ibadah jeung Jumat pakai maling. Oh kan. Matak batur mah waktu Jumat teh lain petas kemis. Ari ahli hakikat mah kan. Ira waktu Jumat teh, waktu jam oh. Jadi yaumul Jumat teh wa huwa waktu liqa'il wusuli ila inil jam'i. Dina nalika hate urang jam oh maot ho asup ka surga. Pantes atuh. Waktu musyahadah. Jadi ulah mikiran ayeuna ripuh rebo hayang nepi ka Jumat ngarah ka surga ulah. Bising maot poe Salasa ge asal jam oh Jumat cen. Jadi Senin Salasa rebo keurah lima rifat mah di mana jam oh mah ka Allah kabeh poe Jumat kabeh. Ulah mikiran Salasa jeung rebo nya. Goreng Sabtu masih aja kurang panyalun goreng. Kurang panyalun itu nyawan Allah dem. Salasa mau ah cenah ulah cenah teh. Kalieur-lieur kan mikirna kitu. Eta lembat mah. Asal balik ka Allah aya di wilayah Allah urang ditulungan ku Allah. Oh waktu nu goreng, oh tempat nu goreng, sabab tempat nu waktu kabeh nu Allah. Bener kan? Tak kitu mikir malah malieur geura hirup teh. Ieu marek ini Salasa kudu Salasa engke da goreng rebo kudu. Rebo ge geus kagok isuk-isuk alusna teh geus beurang mah goreng kemis eta ku. Ah, riwe Kang. Mentak nu karusut hirup nu bari ngahirup di dunia mah nu nyawa Allah Kang. Gara-gara boga salaki itu bisa nangan duit aing jadi kusut hirup lain. Gara-gara waktu teu boga duit teu nyawa Allah Kang. Waktu boga salaki teu boga duit teu nyawa Allah kusut hirup mah. Da bising beunghar ge salakina teu nyawa Allah mah kusut hirup mah Kang. Sok. Di kami hitamkeun fakir. Betul ge loba nu fakir. Ibu Imam Syafi'i mah teu boga-boga acan salaki. Budakna jadi mujtahid mutlak mudawan sok. Meh. Teu boga salaki urang mah fakir-fakir ge boga salaki. Anak urang sahabat Imam Syafi'i teu mah santren ka tiap negara, ladang ngajual dang daunan, daun jati, daun cau. Sok. Jadi jalma hebat. Sama ditulungan ku. Jadi kusut telin gara-gara fakir, telin gara-gara bodoh. Sebab itu ditulungan ku Allah. Kunaon teu ditulungan ku Allah? Teu nyaho Allah. Nyaho aing ka Allah, teu nepi ka jam'u. Desing ingat kan, datangna pertulungan Allah mah nepi ka jam'u. Wa manala rutbatal jam'i tawallallahu birri'ayah wal inayah wal fadli wal manni wal ihsan. Nyaho ka Allah, kudu nepi ka tajalli ka Allah. Nalika ka tajalli, pitulung Allah datang. Tawallallahu teh waliyul ladzina amanu. Tawallallahu teh naon? Waliyun teh kan anu ngajamin, anu nanggung jawab, anu ngurus, anu mulasara. Waliyun teh. Cek kalau aing nu ngajamina, kajen fakir, ari dijamin mah ku Allah. Teu boga duit tapi dahar mah teu eureun-eureun. Aya anu loba duitna balas ngiloan beas nepi ka asar can dahar. Tapi jalma teu boga beas ngan ka lohor tilu kali dahar. Datang ka adi dibere dahar da ingat sia teh masuk taraboga beas watir dahar heula. Datang ka guru ceuk guru omekeun ledeng tapi dahar heula sia bisi can dahar. Tilu kali dahar mah ka lohor. Bener Kang? Nah eta mamlukna memang leutik tapi madmun nu dicukupkeun ku Allah. Sing ingat Kang. Ulah nyaranekeun rezeki mamluk teu guna. Boga mobil 50 ditumpakan kabeh kurang teu Kang? Ku batur di bekuru mayar ke batur ribu katete. Nu dipake masyarakat urang mah anger. Matak mikiran rezeki mah anu taanduk jeung kapentingan ibadah urang. Sakitu. Itu nu waktuna ayeuna. Ulah mikiran kunaon jang ceurik bisi teu dahar incu. Ngal isuk lah golodog ceurik pemuda. Bisi teu dahar incu ari kitu geus boga sabaraha incu kawin ge encan.
goblok itu bukan. Jangan bingung ke perkara nu bakal datang, ngalengitkan barokah waktu nuker karena apa, kan? Ngalengitkan kenikmatan waktu nuker karena apa? Barokah lengit, kenikmatan lengit. Jadi rezeki mana taluk yang lain, nama? Isuk awak kerdahar, isuk lagi cina ya. Umur lagi cina bukan lebih, ayo guys, kudu bingung dia ya, nak? Hari bingung 100 tahun, hari umur 60 tahun, nogak deh, kan? Ek bingung geng, guys, kejadian leh ngelesan. Kalah ku kisah si kabayan. Si kabayan mah bingung aya na sate, cerik mumpung salse isukan moal leungit. Ari kira-kira isukan leungit cerik mah isukan leungit. Teu kudu cerik ti ayeuna, bener kan? Gara-gara teu marifat hirup kusut. Lain gara-gara fakir nu bodo ge kan? Ditulungan ku Allah mah selamat dunia akhirat, bagja dunia akhirat nu bodo teu kudu pinter. Nah, sebenarnya ayah hakikat bodoh tapi pinter. Mana? Nu bodoh boga guru mursid, pinter. Napesak ulah duit tapi na ATM 2 miliar. Di mana butuh colokkeun ulah salah mencet nomor VIN, bijil duitnya. Bener kan? Bareng teu boga ilmu. Aya masalah teu aleus urusan ibadah tu kapikir ku sorangan, urusan rumah tangga datang ka guru nanyakeun. Ya guru mursid di mana datang ka urang hakikatna pitulung Allah nu datang eta teh. Sama guru mursid mah guru nu jam'u makrifat ka Allah bil jam'i hakikatna sakudu dicaritakeun hakikatna caritaan Allah mah salah kan guru bukan masalahna nu jang salat kumaha kitu salat mana abdi sok ingat poe ka sawah salat boro-boro bisa musyahadah muhadharah gitu bisa guru. Engke guru lah jawab, hakikatna ti Allah. Nu penting mah, ye ngaku sifat keabdian. Tong eureun salat pedah teu bisa usul ka Allah. Salat teh terus, ngantas salat teh sing ingat boga dosa dina salat, salahna salat. Matak istighfar ka hiji, istighfaran dosa ibadah, istighfar nu kadua, tilu contoh ti Rasul istighfar dina anu khusus mukoyan. Sabada salat man, astagfirullahaladzim, tau kana naon? Istighfaran salahna ibadah dina salat, salahna ubudiah, salahna ubudah. Salah patekadan hate, tujuan, salah patekadan, salah tujuan, salah praktekna ibadah ieu anggota urang, diistighfaran kabeh tilu balik kita. Cek guru istighfar. Di mana anjeun ditarima di hampura dosa, geus attaibu minadzambi kaman ladan bala. Aya anak Adam nu tara salah. Mana nu di mana salah sok istighfar ku Allah dibisakeun to. Maneh ulah ulah salat salah tapi istighfar Allah ngahampura seperti salat lalu teu salah ka surga. Asup ka surga Allah kajen salah. Lain pedah bener salat, pedah kasalahan salat dihampura ku Allah. Istighfar. Guru istighfar lagi teu bisa abdi. Da ka Allah na teu peti nyaho. Astagfirullah kalau ingat Ali pelam-pelam astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim matak sok aya nu salah ngahartikeun istighfar disangkana istighfar teh lisan macakeun astagfirullahaladzim gitu istighfar we aya nu istighfar ti jam 7 istighfaran salahna hirup nepi ka jam 4 asar ngancan salat lohor balas teu nyaho ilmu istighfar eta ka. Engke cek guru tuh bisa sih ngaji bae sia mah istighfar. Aduh atuh babari gitu. Heh ngaji sing ikhlas. Eta istighfar. Cek ba'da hukama talabul ilmi talabur rahmah wal magfirah. Urang ngaji ke guru mursid teh hakikatna mah fakta berbicara menta rahmat jeung menta paham pura. Mata Rasul mah saking pahamna kana dewan Allah memeh ngalengkah sukuna jalma nurek ilit ngaji ke guru mursid bari ikhlas manana jadi murid sodik dihampura kabeh dosana ku Allah Ta'ala. Tak sahabat malamun lempang ngaji deket tara panjang-panjang ting lengkah nak ngarah loba cik soda tiap lengkah mupus dosa 100 lengkah 100 kali dipupus dosa itu 100 kali didatangan rahmat mentak anu ngaji mabuki bener. Matak aya budak datang. Bang, hayang boga pamajikan teh nu teu boga ka hayang. Aduh, mane mah hayang senang meureunnya teu kudu mikiran ka hayang pamajikan. Cek sieun kuring gampang hayang boga pamajikan nu teu boga ka hayang mah ka dikawin ka awewe nu teu nyawaan sia teh. Hay. Di mana sih make hayang ka dinya? Kapan ari nu agamana kuat mah tar loba ka hayang na urusan dunia.
Da fokusna kan agama. Oh, kadinya si amanya lumbat. Padbar bidati din taribat ya daka. Pilih ya we boga agama ke mana untung. Ah, hayang untung abdi teh. Eta data. Malam aya datang deui Kang. Ajengan aya awe nu katalar Johar Makmun. Ah, eueuh cing cayeun mah teu kaup gede kumaha rupana alus dikawinkeun ku bapana. Aya nu nyesa ge seperti alus rupana. Bajeng belot ngajina teh. Kunaon celengan anu katalar Ikna Fatul Wahab bisa katalar Johar Makmun. Panfat barbidatidin. Oh, logat cieu mah nya anu boga agama teh anu katalar Johar Makmun mah. Salah siam. Naonna akhlakul karimah. Sabab hakikatna agama mah akhlak, mata Rasulullah ge uswatun hasanah. Akhlak sabenerna. Ujung-ujungna mah makrifat ge kana akhlak lah. Ujung-ujungna. Teu balener teh nu teu makrifat, anu teu makrifat tehna anu akhlakna gagal tinggal. Ari nu nyaho Allah mah tau diri jelema mah. Kami toha kajian bodoh, aing profesor jebak kiai jumhur. Buru-buru pejabat leutik nu gede ge nyaluk suruk ngalusuhun dina lahunan aing. Tapi mitoha kaluaran SD sieun cicing ngaluk ribun mitoha mah kan. Naon sama hebat mitoha jeung aing. Amal alus bener kan. Ama apa kehebatan mitoha bandingan dengan urang. Loba mana amal urang ka mitoha jeung mitoha ka urang. Loba mitoha naon panguruskeun pamajikan teh leutik. Nepi ka gede teu menta buruhan bener. Mantak lamun nyebut mitoha sahana pun goblok geus dinanti teh kan. Luh Kang hareupeun mitoha ka jeung kaluaran SD hina ceuk batur da amal solehna loba. Itu mantak lamun nyape duit ka pamajikan eueuh dibikeun ka mitoha teh ulah kok kulutus. Tah duit 100 juta atohun ku pamajikan dari bawa we. Padahal mah lain mere mi HP eta teh. Bukira lamun meuli udud sok menta di. Ek pake meuli motor di penta deui mang. Ulah ulah nyebut ka mi HP engke nalangsaeun. Ah, ayu dikawin teh ngan kapi HP-an euy. Ribu engke lah Kang. Ari geus nyamba teh aya keneh neng 100 juta teh. Aya 80 deui. Kamana 20 dipake ku bapa dipake mayar ka dokter teh bukan duit. Gitu. Tah ieu cenah blangkona bisi pajarkeun rek mental. Aya blangko sawah di bawah. Dasar salakina tahu diri pan Kang. Geus ulah kudu dibayar, syukurlah ari kitu mah. Bejakeun ka bapa tong dibayar. Blangko pulangkeun deui teu perlu. Kunaon Kang pan 20 juta? Ah, 20 juta mah. Dipake mayar urut ngajurukeun maneh ge ini mah kabayar. Ribu ngajurukeun teh. Bener kan? Eta minantu tahu diri. Ayeuna bapak teh cager. Mau deui 20 juta bere beri sek mamayu. Hayu urang lowong ka ditu. Ini assalamualaikum datang latang mitohana geus ruas isi galak-galak nagih. Pamajikan anak teh disawuran ku bapana, Neng ka Neng. Kumaha nyarekan teu cenah pada duit? Henteu bapak malah mah cenah kentong dibayar belangko ieu pulangkeun deui. Tuh, Pak. Teu tahu diri minantuna mah. Pulangkeun deui itu. Ah, eta mah itung-itung mantuan ngurus abdi we, cenah saeutik pira ge. Teu pira nyebut. Malah abdi mah di 20 juta bapak bisi rek mamayu, tah apa duitna. Oh. Cek mitoha minantu aing minantu hebat. Ah gitu kuna ya. Geu mikir lah otakna ge Kang. Lamun meunang cek agama aing boga awe opat anak ah dibikeun kabeh ku aing kumaha. Kumun meunang cek agama. Saking lah setuju na teu kudu nalan minantu goblok. Tidak tahu diri. Eta penting nama dua akhlak ujung-ujungna mah Kang. Akhlakul karimah. Penting nama. Geus Kang bisa dikatulikeun kitab besok poho. Abdi rek tuluy ka Surabaya ieu teh Kang. Tah jadi anu kamari tos dijelaskeun teh eta ta'alukna kana bangsa hisi, tawasut hisi. Tah wa asyara jeung nuduhkeun ka musannif
ilama karena perkara ya ta'alakun cuman tel itu ma bitawasutil maknawi karena tawasut anu pertengahan bangsa maknawiya bikolhi kalau doan musonib tak ira ke musonib perkeduhkan karena tawasut maknawiya nu kemari ma tawasut isi itu ma kemana bahasa na wa annaka jeng sa'nya nyana anjen eta jauharotun permata inten tantowi anu mungkus alaika ka anjen naun asdapu mukawanatihi pirang-pirang makhluk Allah nu disarupakeun kana pirang-pirang kerang gitu. Kerang teh anu sok aya intenan di jero kerang mah inten di jero ya kerang maan kitu tah. Jadi inten teh manusia tak eta menangka kerang jeung eusina makhluk Allah. Jadi makhluk Allah dicium sakabehna keur kapentingan manusia ibadah husyul ka Allah. Ari urang di dunia kalah ulin. Dibere duit kalah ulin make duit. Dibere beungar kalah sesenangan dina beungar. Lain dipake modal ibadah husyul ya Kang, Ceki Cokro. Ya, Ceki Cokro, ya walau kan cek ulama nih Ceki. Ceki Cokro, tujuan pendidikan teh sebenarnya mah visi misi pendidikan teh memanusiakan manusia. Beungeut na jalma awak jalma hatena jalma, ulah beungeut jalma awak jalma hate setan. Nu tadi aya roh kajinan, roh kamanusiaan, roh kamalikatan. Namun roh kajinan eta calon mufsidin nu nyarian karuksakan di dunia teh eta roh kajinan. Numpakan we roh soto eta sato. Roh kajinan tumpak kana naon? Kana ruh maung, kawas maung hirupna. Kawas maung. Sok aya pilihan maung di leuweung. Pangjagoanana maung. Oh. Waku aing jagoan. Aya nu kuas babi numpakan babi, kuas babi rupna, kuas anjing aya, kuas monyet aya. Beda-beda jelema teh nu kuas monyet, kuas anjing. Eta teh jalma nu dipimpin hirup ku roh kajinan. Lamun kamanusiaan mah manusia biasa ngan moal aya kamuliaan munggu Allah. Tapi lamun ruh kamalikatan mah akal nu balik ka Allah, jalma hirup jadi anu ngalaksanakeun taklif ti Allah bari usul. Disebutna insanun kamilun. Matak manusia teh perjalanan manusia titan jiskodi lepika tuntu lepika maut teh salapan kan. Jadi manusia teh di alam ahadiat, di alam wahdat, di alam wahidiyah, di alam alam ruhaniyah, alam misal, alamul ajam, alamul insan kamil, alamun insan kamil mukamil. Nu mata kalau disebutkan waladun salihun teh lain budak nusok mere udud. Padahal tara salat, balik nyawa mere udud, wah ya anak aing soleh. Salat tara. Ya waladun salihun sekali hakikat ma awaluhu fillah wa awsatuhu fillah wa akhiruhu fillah. Itu mimiti di Allah, tengah-tengah di Allah, tungtungan di Allah. Nu disebut suul khotimah teh kang mana? Mimiti di Allah, tengah-tengah di Allah, wa akhiruhu fi ghairillah. Mana wa akhiruhu? Disebutkan insan, teh kan? Di mana geus ditiup roh eta insan. Lamun can ditiup roh dina patuangan ibuna alamul ajam. Lamun geus lahir alamul insan kamil. Engke di mana nepi kana baleg ti baleg ibadahna wusul alamul insan kamil mukamil. Ta eta wa akhiruhu tina baleg nepi ka maon. Lamun tina baleg nepi ka maot tadina di hadrat Allah, tengah-tengah di hadrat Allah, da can aya taklif. Pas baleg aya taklif wa akhiruhu enta. Dina mulaina dina keur ngikul taklif ibadah wusul ka Allah, insan kamil mukamil wa akhiruhu fillah, eta disebutkeun waladun salihun. Tapi lamun hayang ibadah lama ngan teu wusul wa akhiruhu fi ghairillah suul khatimah disebutna. Ali ibadah tapi teu wusul suul khatimah. Aduh rada beratnya Kang kadinya. Oh minta kudu ngaji makrifat ngaji hakikat cing bener. Bisa ibadah daek tapi teu wusul cilaka Kang, panyiksa ibadahna. Lamun Allah ngadaekeun ibadah tapi Allah teu mere wusul,
Eta mah disiksa di dunia, disiksa sila ibadah, datang ke akhirat disiksa di neraka tanya-tanya. Sebab bahwa ibadah nu diterima ku Allah, da kabeh teu kaing cek Allah. Tujuanna kalian Allah. Salah wesel ari tujuan hak ibadah kalian Allah, ari menta buruhan ka Allah. Ari macul sawah Ki Umar ari menta ka Ki Bakar. Salah wesel. Nah, jadi manusia teh diibaratkeun inten. Ai asdapun tegasna pirang-pirang kerang. Ya ditu asdap eta mukawanatuhu pirang-pirang dadamelan Allah. Mukawanat teh aya akwan, aya mukawanat kan. Lamun basa mukawanat ningali makhluk undak usuk, ieu mah jalma, ieu mah emas mahal hargana, ieu mah batu, teh eta mukawanat. Ieu mah jalma soleh, ieu mah jalma goblok geura kan. Eta mukawanat. Tapi lamun dagangna ningali hiji pokona salian Allah kabeh didamalku Allah, nu didamalku Allah kabeh anyar. Nah, hiji we rek nu alus nu goreng nu penting asar afal Allah. Nu didamalku Allah kabeh saderajat asar afal Allah. Teu ningali luhur hanap, teu ningali undak usukna makhluk. Nah eta disebutna teh akwan. Bahasana akwan Kang. Lamun mukawanat ningali makhluk undak usuk, lamun akwan mah ningali makhluk bisa jajar kabeh Kang. Nu penting asar afal Allah. Eh mukawanatuhu tegesna mukawanatna Allah, pirang-pirang makhluk Allah, asabihatun nu diserupakeun bil asdapi kana pirang-pirang kerang. Jadi makhluk nya teh inten, diibaratkeun inten dina kerang. Tah salian ti manusia kabeh ieu makhluk ku Allah didamel pikeun ka mangpaatan manusia, ngasilkeun ibadah usul. Sabab ceuk cokro tadi memanusiakan manusia. Tilu maknana. Hiji sadar diri aya nyeun. Eta pendidikan maksudna. Itu engko supana engko ama santren tapi teu nyaho diri dijieun ku Allah. Aing pinter, aing beunghar. Jauh keneh tuh. Tah, ti tamu santren budak teh sina sadar diri teh nyieun. Mun pinter anu menterkeun hirup anu ngahirupkeun. Kadua, kudu nyaho kana ngahirupkeun jeung kana nyieun. Katilu, kudu paham kenaon mata ku Allah dijieun, ditunggan di dunia di dieu supaya ibadahu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tepat-tepat nyeun jin jeung manusia kecuali ibadah. Ibadah nu kumaha? Ulah janji salat. Wa budullaha wa la tusyriku bihi. Ibadah aranjeun teh ka Allah ulah musyrik saeutik oge. Nu teu musyrik saeutik geus acan hartina hopi ge ulah musyrik hopi. Iman nu teu kecampuran bersih teu kecampuran ku musyrik, imanna nu ma'rifat bil jam'i. Anu geus nepi ka maqam ittisal kana maqam musuh tajalli ka Allah. Ibadah bari hate bari sir tajalli ka Allah, musyrik teh eueuh saeutik oge. Salagi can nepi kana tajalli mah aya musyrik khofi mah anger kan. Mah bebas dina musyrik khofi. Aya jalma anu rasa dillah jeung iftikor balik ka Allah nepi. Nyarane kana dillah jeung iftikor mata kembejaan ka santrina aku sia teh sifat maneh kumaneh tetepkan sifat Allah di Allah nepi geura sia ka Allah. Abu Yazid Al-Basrani pintu balik ka Allah kabeh nutup numuka terus mah di lajeng iftikor. Ajengan kumuruk hayang ka surga nutup mah bisa asup ye. Kitu. Kumaha tuh? Ku di lajeng iftikor, di lajeng iftikor sifat urang. Aku sifat tekadkeun sifat makhluk di makhluk, tekadkeun sifat Allah di nu wajib di Allah mustahil di makhluk, nu wajib akli di makhluk mustahil di matak tauhid, makrifat jeung tauhid. Dina kitab Syabul Muhyi wal muradu bil iman at-tauhid wal marifah. Percaya teh bisa disebut iman mun aya makrifat jeung tauhid, ari percaya eueuh makrifat jeung tauhid mah lain iman. Yakin aing teh Allah nu nyeun diri kuring, yakin anu nyeun makhluk teh Allah. Tapi salah nekatkeun Allahna, ari pelam-lam ha Allah teh lain iman, percaya nu tadi teh Kang. Bula disangka iman kade. Pura ku aing teh ka surga da iman. Padahal nekatkeun Allah ngadamel makhluk, kudu bener. Nekad tekadna kudu bener, muafiqun lil waqi'i, tekadna ulah kecampuran ku sak jeung mang ku mang-mang jeung daun. Kitu. Tulilin di nasional dan ini. Itu cukup begitu. Kudu lauhidkan. Mun Allah kudrat salian Allah wa kudrat. Kudu gitu. Allah hirup salian ta Allah teh hirup. Geuning hirup dihirupkeun ku Allah. Matak waktu hirup teh boga hirup. Da boga hirup nama anu lah hirupkeun.
Ari urang mah hirup, aing hirup, aing boga. Heuh. Ngakuna Allah. Tak cek Allah sanu ngeculan pakaian aing, ku aing dikunculkeun kana neraka. Salat ge dikunculkeun kana neraka ngaku pakaian Allah. Aku bisa na salat. Geus Kang, sok ruas areun pikeun dinya teh. Jam'u sodafatin, jamana lafad sodafah. Sodafah teh kerang. Dijamakan jadi asdab. Wayar itu sodafah teh. Eta mah perkara pitup dia itu ma'al jauharotu ari inten. Tanu dijernaya inten, eta sodafah. Wanti wa'uha jeng nilep kenana itu. Jauharoh alaihi kana itu ma. Sakabehnu makhluk loba diriutkan. Jadi saeutik. Di mana? Di manusia. Ditilepkeun asa panjang dilipatkeun. Ek ningali nu loba manusia makhluk Allah, ah maka tingali, tapi ningali manusia mah gampang. Ah kitu. Ningali nu leutikna we miniaturna kan. Min hasu anna sifati jami'a. Tina sakira-kira saenyana pirang-pirang sifat sakabehna itu jauharoh teh fihi aya di jeroan itu mah. Alamana tepan kana perkara marro nu geus kaliwat itu mah. Walam yukhlak yang terdijian ala hadih sifat ini tepan kena sifat sa'lilal insanu angin manusia. Oh wah makhluk Allah yang terdijian seperti itu. Lu bisa ngalriutkan sekabih makhluk Allah. Iwal itu manusia. Falidha kuayana kitu khalaqohu ngadamal Allah akhlaqohu ngadamal ka itu insan sa'allahu gusti Allah ala sifat ini tepan kena sifatnya itu insan. Maka insan teh maka sikabih sifatan makhluk ayah di insan. Cukup nampak insan kabih makhluk ketinggalin. Tak disebut alam sogir manusia. Jadi alam kabir teh teu ditinggali alam kabir na alam sogir na mah gampang ningali. Wa ja'alahu jalla jadikeun Allah ka itu insan khalifatan kana jadi khalifah titap fi tanfidzi amrihi dina ngaluluskeun perintah Allah wa nahi jeung larangan Allah. Mata ka manusia taklif teh. Sa manusia anu jadi intenna sakabeh mentak pilihan makhluk manusia, pilihan manusia mukminin, pilihan mukminin waliullah dipilih deui ti waliullah aya naekkeun derajat nabiullah ti nabiullah dipilih deui aya naekkeun derajat utusan Allah ti utusan Allah aya naekkeun derajat ulul azmi pangmulyana ulul azmi kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nu jadi bibit sakabeh makhluk nur hakikatil muhammadiyah eta anu teu bisa disarupaan teh ku makhluk nu sejen. Saksi utang-utangan ge ngaku nabi hayang balas hayang sarua. Dari kira-kira itu Muhammad ngaran tukang es urang Cianjur malah ngaku nabi. Aing rek diakurkeun lahir di Mekah. Turunan Abdullah ganti ngaran, lamun hegatan Zaid ganti ku Abdullah ngaran jiga. Ti dituna ti Adnan. Lahir di Mekah, turunan Adnan, anak Abdullah. Tapi aya nu moal akur. Ente mah lain bibit sakabeh makhluk. Bener kan? Tapi Kanjeng Rasul mah nur hakikat Rasulullah jadi bibit sakabeh makhluk. Ya kabeh makhluk didamel tina nur Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Patak aya bahasa ahli tasawuf siarek lumaku di dunia lamun teu poho ka Muhammad mah salamat dunia akhirat. Asal tong poho ka Muhammad rumah tangga sia teh kusut gara-gara teu inget ka Muhammad. Usaha nepi ka jadi pajejet teh gara-gara teu inget ka Muhammad. Maksudna kumaha Kang? Hirup teh make ajaran nu dibawa ku Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi. Sok rek ngan duit ge, ngan duit teh ulah salah ngagunakeun make ajaran Muhammad. Neanganana make ajaran Muhammad, ngagunakeunna make ajaran rumah tangga make ajaran Muhammad, beres mah Kang? Beres. Matak ahli tasawuf mah balas sederhana bahasana ulah make dalil sagala itu wah make ruwasin jelema geus we tong poho ka Muhammad sia mah jig hirup ka mamana ge salamat dunia akhirat ari urang Muhammad Muhammad tapi duluhur hees salat eta mah teu inget ka Muhammad hirup nuturkeun ajaran Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa ja'ala jalla jadikeun Allah lahu ka itu insan wujhataini kana dua bagian pemadepan. Di manusia teh aya dua anu madep Kang. Aya anu madep ka makhluk, aya anu madep ka Allah di manusia teh. Wujhataini. Gitu.
Wujhatan hiji pamadepan ilal haqi ka Allah gitu. Wa wujhatan jeung hiji pamadepan deui sebagian deui ilal haqi ka makhluk. Jadi di manusia mah anu balik ka Allah anu balik ka makhluk. Anu balik ka makhluk lain nafsu, anu balik ka Allah akal. Gitu. Tapi akalna akal rohani. Da akal ge beda-beda kan? Aya akal tabii, aya akal natiko, aya akal goriji, aya akal roha, rohani. Beda-beda akal. Panjangkeun aku diaji deui bab akal. Tak tong ka eureun ngaji. Tah jadi aya dua bagian. Matak jelema aya nu baralik ka Allah kabawa ku akal anu balik ka Allah. Aya nu balik ka makhluk kabawa ku nafsu. Matak ieu Kang. Hirup kusut teh sara gara-gara nama hiji hirup nuturkeun nafsu rek bodoh rek pinter rek bolah rek pakir nuturkeun nafsu kusut hirup mah mun hayang ulah kusut hirup rek pinter rek bodoh rek bolah rek pakir pingpin hirup ku hate nu makrifat ka Allah selesai hirup mah dunia akhirat teu kudu mikiran beunghar mun fakir dicukupkeun madbunna ku Allah. Tekudu mikiran pinter mun bodoh dicukupkan ilmu naku Allah. Mana Allah nyen guru mursyid datang ke manehna? Urang mah teboga ilmu. Ngan ilmu urang ayo di guru mursyid. Guru mursyid ku aing dijieun sek Allah keur maneh ilmu nama. Sarua jalma urang kan? Kunaon tadi kana sirah urang kan? Ketingali ku Allah. Siapa diberi ilmu mah jadi Fir'aun jadi. Bese maneh mah bodoh tapi engke nuturkeun guru nu pinter. Mata guru mursyid teh utusan Allah pikeun ngabimbing abdina supaya selesai urusan dunia akhirat. Kitu kan. Mata Imam Al-Haddad Al-Hadrami sesauran dina kitab Hikam Al-Haddad. Idza wajadtal mursyid tasil ila Allah. Mun maneh geus panggih jeung guru mursyid nepi ka Allah, saub hakikat guru mursyid Allah. Kitu. Salat salah dihampura ku Allah teu ribet. Guru mursyid mah boro-boro dosa mitoha berdosa anak pamajikan dosa santri ge di istighfaran kan santri mah santri keur sarare 2000 santri sare guru mursyid mah keur ceurik menta hampura ka Allah keur santrina nu matak jadi waliullah teh guru mursyid ka nu calon-calon waliullah santri teh santri guru mursyid. Guru mursyid teh nu mana lima panjang janggotna kan ulah ditempo kopeahna. Orang yang mau kopi anak dia juga di Turki, mursyid juga katipu kan ulah nempok warikul adat na ulah mursyid nempok baju koko na ulah itu mursyid mah solihin, nasihin, arifin di syariah salikin di tarikoh, daikin di hakikat kamilil akli, hasani syasati, wasi sodri, arifin di tawakotin nas salapan sifatan mursyid mencan paham sarogen keajangan hiji-hiji piraku salapan poe ge tamat pernihiji. Tah kitu engke apal oh guru mursyid teh ulah yang dituduhkeun juga mana guru mursyid dituduhkeun ka fitnah engke mal apal mursyid kecuali mursyid mah tak ngajakeun mursyid mah kudu ka guru mursyid jalma teh nyaho mursyid ditanyakeun mah wah jigana kitu mursyid da santrian 2000 ye mursyid sugan da pondokna 3 tingkat ye mursyid sugan da imah ka Mekah na 100 kali nu ka Mekah galoba da teu nepi-nepi batur wukuf tajalli ka Allah imam wukuf teh wukuf di laun dina akwan teu apal wukuf wukuf abidin wukuf salikin wukuf arifin teu apa ah geus panjang deui kan. Nah wa ammal malaikatu sareng anapun ari malaikat wa man jeung makhluk fi maknahum anu dina maknana itu malaikat minar ruhaniyin ti para ruhaniyin. Nah malaikat jeung ruhaniyin palesa mangkata ya lahum tepka itu nu kabeh naon illal wujhatul ula angin pamadepan nu kahiji. Jadi malaikat jeung anu sajajar jeung malaikat mah hiji ngan ka Allahul kul teu aya pembagian aya bagian anu ka makhlukna teh beda jeung manusia. Tak malaikat mah tardoraka da teu aya wujhatan ilal khalqi. Eta mah nu ka hiji unggul wa hadza tah ari ieu anu diterangkeun dieu anu teu aya wujah kecuali wujah nu awal teh eta pi jumlati kulli insanin
dina jumlah anana saban-saban manusia. Bisa di saban-saban manusia. Termasuk jeung manusia, manusia deui lain malaikat rohaniin jeung manusia, tapi manusia nu mana? Lakin la yadharu tatapi teu zahir. Itu hadza wujatul ula ta. Anu tadi ta. Illa ba'da riyadoti amin lahuka itu insan illa ba'da riyadoti amin sabada riyadoh ngabelajar nafsu riyadoh teh ngadidik nafsu riyadoh latihan wal mujahadati jeung merangan nafsu nafsu diperangan dilatih lamun nafsu teu dilatih goreng wae sifatna amarah jeung lawamah dua mata nafsu kabagi tilu nafsu am nafsu khos nafsu ahos. Nafsu am dua lawamah jeung amarah. Nafsu khos mulhamah, nafsu akhos ta. Eta sabaraha? 5. Mutmainnah, radhiyah, mardiyah, kamilah. Jeung nafsu anu khos teh jadi 5. 5 jeung 2 jadi 7. Matak nafsu teh 7 kabeh. 2 anu bodo, hiji anu pinter, anu leuwih pinter 4. Mutmainnah, radhiyah, mardiyah, kamilah. Eta nu aralus. Nu goreng mah ngan ieu 2. Ari nu goreng beda-beda, ari nu tarik hayang gorengna aya nu meusan. Nu tarik amarah nu meusan lawamah. Mata kregog-regogan lawamah mah. Kitu wae aing jeung batur kitu tapi doraka ieu teh. Teu peuti wani ngan lamun teu milu aing tinggalun jaman dangura keneh. Regog-regog ta eta nafsu lawamah eta. Nafsu amarah mah buta, jang ulah pipiluan sia ngal kitu, dibui sia ku polisi, ngora keneh aing dibui. Teu sia naon ka? Nafsu amarah, nafsu kafirin, nafsu lawamah, nafsu munafikin. Mukmin anu boga anu nuturkeun nafsu amarah akhirna ujung-ujungna terjadi kana kufur. Sabab nafsu kafirin. Mukmin anu nutur-nutur nafsu lawamah terjadi kana munafik. Sabab lawamah nafsu munafik. Amarah nafsu kafirin lawamah nafsu munafik. Aya anu geus di wilayah Allah, mulhamah. Mulhamah mana mana dina bener tapi can betah dina bener. Sedekah osok-osok ngan rada nalang saha teh mikeun duitna. Ah eta mulhamah. Tapi geus bisa maksa, anu sakitu ge. Lan talalul birru hatta tunfiqu mimma tuhib. Rasulullah ge ditaros ku sahabat, ya Rasulullah ayu sedekotin agamu ajron. Sedekah nu mana Gusti nu pangbadagna? Anta sadaqo wa anta saikun lahu. Mana sedekah padahal mana cicikaan resep. Ari urang mah dicarebu nu tepi resep sedekah. Nu resep Kang, wah ieu mah sajuta resep sedekahkeun ka jeung curik mikeun balasna. Eta mulhamah eta Kang. Moga-moga tereh jadi nafsu mutmainnah. Lamun geus jadi nafsu mutmainnah mah geus dijamin ku Allah. Ya ayatuhan nafsu mutmainnah turji'i ila rabbiki radhiyatan mardiyah. Nu amal soleh bari nafsu mutmainnah eta nu warusul ka Allah da geus beger ka dalia. Fadkhuli jannati. Geura arasub. Asub teh musanah ka Allah kan? Asa hakikatna asub ka surga. Di akhirat ge asub ka surga, di dunia nafsu kan asup kana surga ma'arif musyahadah ka Allah padhuli jannati beugeura warusul ka kami matak anu taruh ki jeung suluk getol amal soleh bari hatena ikhlas matak amal soleh yang dikerjakan dengan hati ikhlas akan melahirkan energi spiritual teh mana hidayah salat mung jadi resep salat teu ngarinah jadi ngeunah maksa mimiti batur ge serua kan jadi ngarina tah kitu. Bayu sama jeung dingarenan hina idin dinalikana kitu wujahatul ula kada madapna ka Allah ngungkul tah. Naon al insanul kamil insan kamil tah iya. Disebut insan kamil. Insan kamil teh mana anu wa akhiruhu fillah. Kiwe atuh putra nu saleh teh putra nu ibadah husul ka Allah. Disebutna insan kamil. Misi ngurus dunia ge tujuanna ka Allah. Dengan duit tujuannya kemana? Ke Allah. Kapan ke Allah? Mantak wujatul ula. Tapi ke handap. Engkau manusia tapi tak tujuan ke makhluk. Padahal manusia mah ke makhluk yang ke Allah. Ada dua pemah depan. Tapi teguna menghiji. Karena nafsu nagis di mujahadahan. Akhirnya kuas malaikat. Wujatul ula. Tak gitu kan. Itu manusia. Bisa. Kan kudu liwat riadoh jeng
mujahadah, amal soleh, maksa heula moga-moga jadi nikmat, geus nikmat jadi nafsu mutmainnah, geus nafsu mutmainnah disaur ku Allah, fadkhuli jannati, asupkan surga Allah, di akhirat asupkan surga Allah, di dunia asupkan makrifat jeung musyahadah bil jami. Nah kitu, wallahu alam.